para mitra anu mulia. Wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberaman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna Hayang Bengar. Ieu dongeng para mitra karangan Ki Leksa yeuna nincak bagian ka sabaraha para wargi? Bagian katujuh. Mangga nyangakeun eta-eta hiburan pangbeberamana. Carios nyambung judulna Hayang Bengar. Harita salia nuju naroskeun ka Nini Supi. Kanggo tempat para mitra sadaya nyaeta tempat pamunjungan berwargi. Tempat munjung. Mangga wilujeng ngadangukeun mugi katampi ka layat kabingahan. Salia asalugina lantaran jadi pikiran beurang jeung peuting teh para wargi sadaya. Ayeuna mah sirna geus aya jalan sorangan geus aya tempat jug-jugeun. Najan can puguh ge teu burung mawa harepan sabab lamun dibandingkeun jeung teu puguh tujuan mah untung keneh para wargi anu mulia. Harita teh sabab aya nu ditujuna sarta puguh teanginan. Kawan dunyanya moga-moga welah bejate bener ye. Ulah sakadar cerita bohong, kuring mah kakarang ading bejan lagi geus ngaluhunkeun nih. Sabab tadi nama saya bejan-bejan acan. Ngan sakadar eta we wungkul ading wungkul, ya di tempat pamujaan deh, nya kasiluman monyet teh aya di daerah eta cenah kitu. Tapi teu nyaho ka tempat nama jeung rasa teu bujug-jugeunana. Tah ayeuna geus yakin kuring bisa ngadatangan kadinya, nuhun ini. Bisa lihat dari apisan. Manih nang ngerasa sugema para wargi anu mulia lantaran teu rugi ngobrol jeung Nini Supi teh. Har, ujang teh kaditu teu nya. Kanaha mun bari naoge? Mun teh ajaran munjung we tu Nini lah. Kaditu teh kuring mah ajaran munjung kitu. Mun ka hati teruskeun, mun teu ka hati moal. Nyari kayang mah yang benghar jadi pokok nama tetap bisa ditujuan dah teh najan kumaha wae carana tangku bakal dijalankeun ku kuring. Ulah kitu anak ning kita teh jalan kaki teh salahna ari hayang benghar mah teu naon-naon sabab moal aya nu ngahangan tapi kumaha carana neangan rejeki tak itu. Tak iya nukum dipikiran teh sabab nanawan oge okay, salah jalan masuk jadi salah kabe. Diri barat anu bukan niat hade terus jalan salah. Tak niat nu hade teh jadi salah. Udah nge kitu niat hayang benghar alus. Tapi lamun jalan tidak munyung kamonye tangtu benghar nage benghar salahkah teh ujang. Tak sak itu bulan terang kitu batal ke niat selupa kitu teh bisi kaduhung jagana. Ini Supi dari anakar dina hatena ngerasa kaduhung segede gunung. Bet geus nyaritakeun tempat pamunjungan da panyana teh ngan sakadar ngobrol biasa. Si horeng salia teh keur neangan daratan hayang puguh susulina.
Nuhun ini tapi wajang teh kata pipisan kukuring sabab kaharti jeung kapikir di kukuring oge. Yen tujuanna naon ge kumaha jalanna tapi lah kumaha teh nya. Nyat kuring ti mah kene geus kitu nya teh hayang beunghar perkara jalanna mah tangtu rupa-rupa. Mun ayeuna ku jalan munyung teh hasilnya muga-muga jalan sejen nu leuwih hade sakitu nini. Jadi udang teh rekeukeuh munyungna. Geus kitu kuring mah geus sate hayang beunghar lain munyung. Hari munyung mah teh keukeuh rek munyung. Rek lain itu jadi perkara pokoknya mah yang benar sakitu nini. Cek salia bisa pisan mulat mulit omongan padahal hatena tetep geus bulih. Rek munyung muja kasiluman lantaran hayang tereh benar hayang mah panas bebeneh nanti ya. Ya kaya benar tuh rek itu mah pek weh kumaha ujang sorangan. Dan ini mah sakadar mah repetering bisi karuhung akhirna. Mungku ujang geus kaharti jeung katari mah nyanuhun. Dan ulah salah di nini. Samoa mah nyalahkeun ka nini. Ini mah etang mah calainya sebarang ini ya. Tos ditedah aku kuring, uras dua, gorengan opat. Sama ku cawa mohon hiji jeng rokok sabatang. Cik salia mengkualkan jejer obrolan. Maneh naga sayang gerak ini tayang ngebuktikan ke gunung parawit ya. Ngarah gerak yakin segala rupana. Kilo puluh hensok atau gerak bayar ujang? Tangan iya terus naya. Salia mikin duit dua lamaran. Kunin isupi di tampanan tuli di pulangan 20 perak. Sanggis nerima duit pamulangan mah jung salia nangtung tului singkil rek ini. Permios nih, kuring balik meneruskan perjalanan ke Gunung Parawit, tidak? Nah, udang, si ulah hasil mau nyumtanya. Jawab nini supi, teulem-eulem lantaran tepan uju. Namun salia kudu bener-bener munyum. Hari salia teloba omongan ukur seri letik manih nangarti karena omongan ini supi, gitu teh. Leo salia ini telempang meninggal gedih, ninggalkan lembur cirumut. Dari bawah harapan anyar lantaran geus meunang katerangan ngeunaan tempat pamujaan ka siluman. Salia ngerasa gede hate lantaran niatna nu dibawa imahna teh bakal laksana. Sakeun sia mun aing geus beunghar, di papana sida kok teh. Ngarah karasaeun kumaha nyerina hiji hate. Lamun dihina ku batur, tangtu we manehna bakal ngalamehan deui ka aing, hayang dikawin. Tapi aing mah daek mending keneh neangan sejen. Leuwih geulis jeung bageur. Cek salia ngomong sorangan di upateh bebenena. Nunga hina kamanehanana nubapan anubapana nyebut kejal makokoro kasalia. Bari lempang terus ngalamu nyipta-nyipta nubakal karanapan para mitra sadaya. Nyawang kanu can pugu karuhan tapi menigis asagis laksana. Manehna jadi jalma benghar anu harta banana salius beh bro di juru bro di pantau ngalaya di tengah imah. Dumadakan lempang jadi dangah lantaran pengaruh lamunan. Yen manehna geus jadi jalma beunghar. Beunghar mah segala rupa ge gampang. Hayang naon kari meuli teh kudu mikir panjang. Awas ya sing sajal mah nu ngahina ka aing dibadalkeun sakalian. Wae nu kawani ka aing mah muga-muga we aing sing lancar lah sing laksana tepung jeung kuncian anu ngaran Kirawit teh. Limpangna beuk jauh ti lembur Cilumut nyorang sawah jeung tegalan. Kadang kalangar as walungan terus malipir pasir. Nyorang jalan satapak nubulat berit kahalangan kura lambu jalan anu ngaroyong. Tapi salia jong-jong lempang terus ngajujung kaji tempat nucik taksiran mapasti Gunung Parawitea. Barang tepi kaji tempat salia ngaranda bisa kedeng. Lantaran ti jalan satapak nubulah kenca aya jalan jajal manukir lempang sorangan. Didinya kabenerang aya jalan molecer ayak ka kenca jeng kakak tuku matak bingung pilihanana. Sabab dua jurusan gecanya ho terusna teuing ka mana berasna. Wah, silaka yeuh. Samar weh jalma keur nanyakeun bakal nyasa bae. Si untung itu jalma keur leumpang dua aing bisa nanyakeun ka manehna lah. Samar eta teh nyamani sebut kitu bangun rusuh. Cek salia bari malong ka eta jalma. Beuki dina beuki deukeut tungtungna patepung jeung salia gancang dititah eureun darek tatanya teh. Punten mang lireh-lireh kadap mang. Cina bari ngagupayan regjal mateh eureun terus nyampeurkeun ka salia. Sorot panon siga nu panasaran. Ya naon jang areureuwas we ka mang teh. Cek eta jalma tajalian iwati mang kamin anu keur aya di satengahing perjalanan. Ari kumaros mah bisa bingung teh rupi jalan anu ka Gunung Parawit teh nu mana nya. Anu kenca atuh ka katuhu mugi kersa mah parintenang we da abdi teh nuju poekeun teh. Punten abdi mah kumawantun ka mamang. Cik salia bari rengku hormat panon melong kamangkang tuh.
Ya, Kajang, mangi dah terang, soal sarua mangi keraya di perjalanan, mereka ini di jung-jung. Wayahna we, Jang, mau habisan nerangkeun, mangi dah mangi lain urang dia. Tuh, kan akalnya. Balik angkat ke mana tuh, Mamang, teh? Sahaja dengan, punten we, kumah bantuan, manawi ayah manfaatan, no, abdi. Saya ngerasa hanil lantaran pinya ho jalan usah bener, nah. Tapi sekalian nanya ngaranjeng tujuan ke mang kami. Mang teh nungka telana pun kami, atau mang kami. Saat lembur cikarang hari nuli tuju terek nyangan gunung karuhun tak itu jang rupi ujang saat jenengan pada kamana tujuan sekalian emang tiba naros mang kamin marik tumanya manih nage jadi panasar hehehe namun itu mang abite pun salia nukatalah mah kawit mati lembur gulampit pada ka gunung parawit kain uji pilarian nanging nyakitu teate terang jalan tapi sarua jemang pada-pada tenyaho jalan mah. Aina mah kieu we atuh jang, ieu urang ngobrol sing bener. Jiga-jiga satujuan urang dengan beda nu diseja. Cing-cing urang ngawaduh heula bari ngareureukeun cape. Mang kamin terus meloyong ka sisi jalan neangan tempat nu iuh keur ngareureukeun ka cape. Atuh salia oge kecicingeun tuluy nuturkeun geus dariuk kalayan tumanina, rek ngobrol jeung sobat anyar. Harus mang abis cape deuk ieu teh. Nari tadi nama aku yang enggak rugi teh kan rujuk jung bilik kamu jangan konten enggak ini nama aja batur ngobrol mau kagok tinggal cuma maksud mama aja nak cek salia ngami mitiat di nyarita panon melawang kamang kami nuker nyusutan kesang napas nengah hega kene capil iya sanya nama aja kurang teh saya abon ge papa da manusia nusa rua keraya dina perjalanan tadi ujang nyeritakeun yen ujang teh rek kajung-jung ka gunung parawit. Hari mang reka gunung karuhun. Tah, palawa dia ayah nusarwana. Nyata sarwa pada-pada ngajuk juga gunung. Tah, kulantaran kitu mang teh jadi penasaran. Hayang nyaho kana niat ujang. Narek naon ngajuk juga gunung. Cing, terangkeun ka mang da moal mata rugi. Malah bakal untung sigana teh da sarwa reka gunung. Cek mang kamin bisa pisah nyaritana. Hari maksud nusa benerna hayang ayah batur. Ngarah teu keunteuing ka pamunjung. Oh, gitu. Oh, nak tumangun gitu mah, sepikiran cerah abdi. Dah leras, sami-sami bari ngajuk-juk ke hiji gunung. Sok sana was pada tempat, anu seleras nama abdi teh. Nuju repungan akhir awit. Hiji kuncen pamunjungan, anu geus ka sohor, sebab abdi teh yang beunghar. Dah gitu mang, terang-terangan abdi mah lah. Anu bari ka hari, pokona mah. Jawab bisa lihat tegas. Manehna geus teu asa-asa deui dina nyaritakeun maksudna. Atuh hake mang kamin teh meni ngemplong sabab tetela si jajaka satu jua jeung manehna sarua hayang beunghar tetela sarua pisan da mangga hayang beunghar sarta nepungan hiji kuncen ngan mama teh nyaho teh kudu ka mana nya teh kudu kumaha da can aya pangalaman lamun kitu carana mah kumaha urang babarengan pokona mah mang rek milu ka ujang nu yakin geus boga tujuan mang mana jan rek ka gunung karuhun oge okay. Tepuku tujuk juga, entah itu jam kumah. Teka apetan, mengeka iluan kumah. Salia seri, manina asa ya batu reker paku kumah. Puku hatena meni asa copong, dan memang kitu kayang manina. Tetera najan dua jalmanu tadi nacan wawu oge, hari satu juan ma babari dali. Babari nahiji, jika mangkamin jeng salia. Najan kakaragok tepung ujung-ujung sahate, sabab tujuan sarua kayang nasarua. Setuju bisa nang lah yuk, ada barang dikuring atu. So memang mau rugi, malah mau untungnya, nasa memeh miang gai. Nyarek hayang terang kan ala kon mamang, kumaha kawitna palai hayang bengar, jadi nanti ya palai bengar teh. Lah, numatak mang mah dihina kumito aja. Malah mah dipenta deui anak na oge, kudu diserenkeun, mun teu bisa nyenangkeun teh. Atuh, jadi panas, hati mang teh, tengena dihina ku batur. Meni asa disapirakeun kena-kena kanu miskin. Tak kulantaran kitu mangke ini ti imah kalayan niat rek usaha. Da hayang beunghar. Tapi usaha teh mah moda, tangtu bingung ite. Nya hiji jina jalan teh muja ka gunung tak kitu jang. Cek mang kamin teu asa-asa nyaritakeun sajalan terakna. Oh, kitu. Nah, risa nasibnya mang da abdi ge sarua. Aya nu mahina. Nyebutkeun jalma kokoronyo sok mararat rosa magarkeun teh jalma kitu mah. Aya areuhna cenah polikeun hate ka Mang. Saha nu hina teh jang? Kabogo Mang jeung bapana deui sarua ngahina ka abdi.
syukur bisa gua jeung Mang Mati. Martina sanasib jeung sate. Atuh moal kagok siri belaan, yuh ieu mah urang ini teuy. Sabab Mang Mi hayang buru-buru tepi ka ujug-ujug rek niru ka ujang we, heula susuganan aya mili. Bisa beunghar di Gunung Parawit. Jung Mang kami nangtung geus hayang geura tepi ka Gunung Pamijungan. Kamana Mang da pigi geus hayang tepi teh? Geus kitu mah beral arinit deui ayeuna mah jadi duaan lumampah teh. Ngan tujuan kapaksa di papara. Nu disorang jalan anu kakenca. Sabab muru madhab anu dituduhkeun ku Nini Supitea. Saja jalan duanana ngarobrol uplak naker meni sagala dicaritakeun. Duanana ngarasa lugina hate jeung asa gede harepan aya batur repak kumaha teu matak plong kewarkeun. Nu leumpang dijajapkeun ku hilirna angin gunung di beberah ku sora manuk nu recek di sarana. Matak betah jeung matak waas. Rudi sorang jalan satapak nu sakapeung mah kapaksa. Kudododong kuan jeng dengdek sabab jalana kahalangan kura rambu. Kaya ning saliara jeng kaso, ciga nama eta jalan teh paranti kalewe, nute kapiara. Dari jalan desa mah tarak itu kita teing, najan balage teburung gampang di sorangan. Gancang na carita mang kami jeng salia gesasi lemangihan Gunung Parawit. Lantaran unggal tepung jeng jalma sejen sok nanyake. Atu najan ngila oge akhir nama kapangis sarta lemur rupang deket na kaeta gunung ges katinca. Kag mang kami jeng salia eureun terus silih reret. Kumaha mun geus kieu jang nareka saha nu dijugjug teh. Cek mang kami bari terus rarat reret neangan urang dinya rek nanyakeun. Ya urang ngarus teh akhir awit teh sababa aya kuncena cenah mang. Cuah. Urang naroskeun ka tukang warung kabeneran aya tuh. Salia nunjuk ka hiji warung nu kaparengan aya di sisi jalan. Ah, yeuh atuh. Tanyakeun heula ngarah yakin. Berada di lalumpang muru ka hiji warung sanggis tepi terus nanyakin kajal manu ayah didinya kabeneran nyahongin para mitra harita kena dituduhkan ima akirawite ayana tongguhin lembur ima namisar tibatur di pakarangan ima lo batang tal bubuahan kajaning dukuh jeng pisita mangu jeng rambutan jeruk jeng jambu batu jeng rea-rea di siga nama ngahajar disadiakin ker ala-ala nu daratang tadi. Salia uruk salam. Punten, cenah para mitra sadaya.
Torojo lain biji hiji aki-aki geus rada bongkok. Buk bodas kabeh janggot jeung kumis patepung meni camutmu. Nya tapi sanu disebut akirawi. Mangga karali kujang. Ula asa-asa ka aki mama ini mah. Kumaha kia atuh nuhun pangkeun abdi teh pun salia. Salia bari tuluy munjungan ka akirawi di tampan. Abdi mah pun kami nyangakeun wilujeng tepang. Syukur ujang pek dari ukai. Sintu manina, ya aki mah dekudu asa-asa, jatah ayah sasaha. Aki mah dua anwe jeng sini nih, paling-paling ayah batur kira mau tainungan yang sida ujang, gitu. Aki rawit someah nak terkasemah na atu salia jeng mangkamin ke asa-asa. Gek dari ukina samak nugis ngampar di tepas tiga nate. Salilah nak tara ditilepan sabab sok goba wesema. Harita aki rawit yang haripan semah kalayan daria pok nyarita deui. Urang gancang keunyeun aduh nyaudang arah teh rengsek. Aki teh luas kadatanganku yang duaan sabab daya iberdiangan. Kayunya aki sejatu maros. Nah nuci mana teh ujang teh sereng badaya pikersel naon gedut. Pangnya kersel rumpah gendidih karolombok aki nubadan sakieu. Mangga geura saurkeun ngara kerereng seh. Atuh salajengna, puntang we nya udang datang ka dieu teh. Pokona mah kaya di suguhan ku ngobrol. Cek aki rawit bari neuteup ka salia tuluy yeung. Harita teh ngareret ka Mang Kamin anu duanana si mendeko sila meni rek. Salia can wakang ngajawab kalah ngareret ka Mang Kamin untung Mang Kamin surti. Mang madangan sakadar ngiringan sopeh nunerangkeun mah ka dinya ka aki mah ujang ulah asa-asa sabab tujuan mah geus sarua jeung ujang. Kitu pokna mah serahkeun ka salia. Pikeun Mang ngajawabna sabab manehna ngan sakadar hayang nyobaan. Nah munjung teh naon anu di dinya teh. Dari tujuan nu pasti mah geus boga nya tarek ka gunung karubun teh. Anuhun atuh Mang kana ku abdi nangtakeun cek salia. Nya bener. Hari sarua tujuan maku saurang ni cukup. Gerapek saur ke naku maha pamaksa dan ujang dua anu saja ngayit. Aki rawit sigan uti sabar hayang gera nyaho kana maksud anu dua. Atuh nuhun kia bitegasik ditampi enggal diparisa sun. Engsa tacana ngedahakin pamaksa dan deh pada tumaros lah nalar sesalira te aki rawit. Margi abite sejang ada hirsan ka anjena gitu. Cek salia apik naker manin hayang yakin heula. Bener ujangnya. Aki bisa nungaran rawit teh sok geura terus nyaku maha maksud ujang duaan. Nuhun pamirsa mah abdi teh bingah liwat langkung kieu nu dimaksud ku abdi teh ki. Bagi abdi teh mendakan jadi kapuri jalan abdi teh jalmi sangsara miskin segala tegaduh. Takuman di kitu manawi aya milik abdi kalayan ditulungan ku aki. Abdi teh hayang beunghar, hayang ngarobah nasib budak kieu-kieu teuing. Hayang abdi teh teu terang carana nah kedah kumaha ari hayang beunghar ku hartabana. Manawi teu kaabotan mah abdi teh sejatuh maros ka aki sareng bade nyuhunkeun tulung tak kitu ki. Aki rawit umut-umutan. Ngarti kana omongan salia sabab geus lain hiji dua. Jalma nu datang ka dinya maksudna sarua hayang beunghar ku hartabana. Atuh geus teu kaget deui ngadenge kitu teh pok ngajawab kalayan. Kahardi sakitu oge. Ya memang lain sakali dua kali ayah nu minta tulung sehingga kitu teh ujang. Aki ngarti jeung ngamaklum kana niat ujang duaan anu tang tu ujang teh aya niat imah teh ni. Yen hayang kitu. Tapi aki mah moal wae ka nyaho pan lamun aki teh nyaho kana kaayana teh ujang. Ya kumaha nu sanyana? Nyagis bener-bener bulut panyatanya tawan itu. Sebab ya mun saya tengah hati mata kira ke mun asa-asa mata kerugi seorang kan. Dah kulan terang itu gerak ke dalam itu si hati masing-masing. Cek aki rawit bari netip kasalia tu ingat red kamang kami. Anu ker ngabandungan. Tapi mau berantas bulut pati keadaan kita mau ayah masa setengah hati itu. Pria bimah perih lebatin ya nyeri hati. Dinya jeung dicat sampah ku batur sakumaha gigi kitu abdi bisa janyangakeun we. Janyangakeun badan sakujur ka aki asal maksa dan bikin kanan.
Pokoknya mah naon bakal tumiba bari di sangareupan cik lah. Abdi mah kalayan tu marima, tak itu kalayan hati abdi teki. Cik salian rangkeun isi hatena. Dengan rasa kagok dan memang geus gilig pikir. Kuna syukur atuh. Syukur, syukur, syukur pisan ka hati ku aki-oke. Ya ina kumaha jang kaminya sami, sareng jang salihat. Mangga geura wak cabaya ka kaki. Sabab paniatan nu boleh jeung pikir nu gigih teh mangrupa modal nu utama. Cik Aki Rawit bari neuteup ka Mang Kamin tok ngajak di Jawa. Abdi ge teu aya bentenna sareng Jang Salia margi moal samata-mata dongkap ka dieu upami teu buleut paniatan tak kitu ki. Oh gatu ari kitu mah. Katarima jeung ka hati ku Aki saterusna ki rek mere pepe ingkau jang luan. Lamun ngayang arobang ngasim, sarta ngayang benar ku harta banyak. Ujang duaan kudu kabirakana tegera adek. Kudu kuat keyakinan sabab dina kehirupan nu anyar teh bakal kapangi. Cara-cara hirup nu anyar nu taktu sawar yang matang aja ngokana adek. Dah ulan terangkitu, jayina kudu sayagi bising ke matak lewas. Kumaga sayagi bikin yang harupan kejadian kitu. Aki Rawit nanya deui. Ayo berangkat sayagi, mau ngaros lewasi. Tapi ya sami berangkat sayagi, cek Mang Kamin tegas. Nuhun. Nuhun, nuhun, upama kitu mah duja. Aki teh moal kagok dina ngajalan ke nanya kaki sanggup nulungan ka ujang duaan. Sada aki sanggup mere jalan pikeun ngahontal cita-cita ujang duaan. Nah nyari hasil jeung teu mah kumantung kana nasib masing-masing. Hari sabah paniatan hiji jalma teu bisa ditangtukeun hasilna. Da sok aya nu gagal atawa teu kadaekan tah dina hal ieu. Lamun aya nu teu kaharti, teu kadaekan ulah nyalakeun ka aki sabab bisa teh matak-matak masing-masing. Kumaha kaharti ku salerea? Cek Aki Rawit leuwih daria. Kartos ki lah, tur nuhun kana piwajangna. Abdi ge ngartos ki, Mang Kamin mirune malah. Tah, ya kirek nanya. Nyagus nyaho cara-cara atawa ajan jeung deuna kasaha urang muntung tang tulung teh. Tah, ajan teh centerang jawab duaan. Tah, ieu perlu diterangkeun ku Aki. Di si ujang duaan ngarasa dibobodo. Ari teu jelas mah. Ujang duaan teh lamun datang ka Gunung Parawit lain muntang tulung ka Aki, tapi ka siluman monyet. Jadi ke ujang bakal tepung jeng ratusan bangsa monyet. Tak jadinya ujang bakal diuji. Serta bakal kanyawa nasib ujang dua anak bisa hasil maksud atau antar. Nunun kartos aja ngumaki. Salia penasaran maneh nah yang buru-buru nyaho kena carana. Dari terusnya kia ujang. Aina ujang dua anak kudu sadia tumpeng jeng launa. Oke kudu ditabah kubung buahan yang ada rena. Tuh, karingala weh dina tangkana, sabab aki bisa dia segal lupa na. Tangke lamun tumpeng jeng bumbuan bisa dia. Ulang bawa ka Tegal monyet di puncak Gunung Parawit. Jadi tu bakal ya kajadian ngan aki tu bisa nyerang ke diri ya kumangke weh boleh na. Ayu nama urang sasadia nyela dah diri tu bapua bisa aja na. Kadi tu na oge tang tu kudu isuk ngarasa seh. Sakitu weh, cara nama kumaha marawat sarana. Cik Aki Rawit meraung karuduaan atu Mang Kamin mengahulang. Sabab maneh nama tebogaun duit di jalan ge hayang dahar teh cukup ku ngadahar bebetian adi mangi atawa pupucukan. Lepas saya lagi nangin marupi hartos dari biasma. Kamu numpang nama tinggal bantu undah ada terang tiga wita tudaki. Jawab salia. Tuh naon-naon duit om. Sarua baik. Dah bisa dibalanyakan kalau bulan tu, tapi kudu kujang balanya nang arah pugu hari yang kami rumah. Hanya kapi ukrima. Bagaimana tegaruh naon-naon atuh nu dibantu tiro rombok teh saukur badogwe sareng pakaian sarakat awak. Margi abdi mah ditu lagi laras-laras jalmi miskin teh aya kagaduh kumaha. Jadi Mang Kamin rada ngalengis handeukeul ti bawa modal. Nyatu naon-naon tadi rumah. Da ku Aki ge kahartikeun ku Aki rek dibere nginyeup ngan lamun ujang geus benar kudu dibayar. Cek Aki Rawit dari anaker. Manehna daek mere nginyeum ka Mang Kamin.
Atuh nuhun ki abdi wingah pomik kitu mah. Nyuk sumanga abdi tu menerima hutang tangtos bakal dibayar engke pomitos gaduh. Jawab mang kami bungaheun ka susah na sabuyar. Tah kitu atuh aya nyamanya. Yung balanya heula ka lemur, di lemur landeuh lidinya aya warung nu dagangna teh lengkep. Pokoknya mah dagangannya nah maksudna kitu. Meuli beas jeung samara sapura dina sarta ulah poho meuli surut jeung menyan. Ari jang kamin teh heula. Akhir cokot lah duitna. Cek akhir awit terus nangtung sup ka tengah imah. Tekung sirila geus biji deui bari ngeupeu duit salamar. Saung dibikeun ka mang kamin bari nyarita deui. Tah, jung geura balanja ujar. Kayu duit na yeuh kade. Ulah aya nu pohonya. Mang akhir awit harita teh mere tugas. Atuh mang kamin ge ngajawab, mang aki hatur nuhun. Mang kami nampanan duit tuluy disasupkeun kana saku ret kasalia anu geus tarap direk ieu. Kumaha tu ge bali ka warung heula ki? Cik Salia brageura maria. Kade sing apik jeung tali sinya. Braduanana ini para mitra anu mulia. Maksudna rek ka warung pikeun balanya beas jeung anu sejenna. Sedang aki rawit ngajemprak sila bari urut padudan. Panon melawang kaduduaan ubu kilila beki jauh ningal ke timak ker kitu terojol ayan ini nyamper keren bari mawa cai entek kilu gelas. Jemprak sila bari urud padudan panon malawang kaduduaan anu bekilila beki jauh ningal ke jima ker kitu tolojol ayan ini nyamperkeun bari mawa cinteng tiru gelas kapaksa para mitra kalimat jadi wangsilan deh supados ngagulusur tangan saya mati haki keti sukuhan kalah-kalah geni bagus kawan umur ya rek balanya beas lantaran manisnya tesema kiasa. Wayang berhad kuarta banyak sopai tulah saima dan muali lagi ke warung dadang. Aki ayang minum je deh. Kau katul lagi saja lagi saima. Tapi orang mana cina sema ada aki. Ini rawit nunaan cai entah jina sama. Geski tu gek biu. Gak tahu dua nana bingungi je cina burgula bik. Ini deh cina mulski karang cina. Biasa baru gak akan nyeri cina urusan. Nah tu bari usaha secara wajar boleh. Ayah datang ke orang minta tolong lumayan aja ke nambahan balanya jamur. Cik Aki Rawit terus nginum. Terus dua nana ngobrol bari ngadaguan semah dekung selidah mangkamin jen salia gestaratang. Rebo ku babawaan menang balanya suka tepas terus nunahan babawaan. Dah, gelintu lidah kumah yang kepuya. Tangkap gilang yang bila ayah nukirang malah pariwasai ku Aki. Singahan ulang parica bising ayah nukulang. Aki rawit mariksa balanjaan. Ditataan hiji-hiji tetela lengkep dengan karina mahan kububuahan baik.
Nah, kari ngalati pipir imah, akhir awit bunga hin lantaran balanya teh lancar jeng bener. Jeng jeng kelayan lupura, cuma tu kadang ada lah bubuhannya nasi lekep. Saya pun wajah di rumah ngalah, saya cukup nang ketinggalnya hantau asak. Jaki kerbuyung masa yang mamut di salaman. Buahannya ngupan terus ngarala bubuahan di pipir. Mangka minjeng salia suhudna kerbarang gawena. Lantaran niatna hayang laksana, hayang jadi jalma wengar. Akhirna syarat-syarat tegis kumpul kabe. Lain kali ngajalankin hari tak kena akirawit mitah nyen tumpeng. Kanininan sakuma biasana, sinini geus teu kaget. Dari sakali dua kali kikituan teh hampir unggal poe. Kocapkeun isukna kira-kira wanci hanit moyan. Akirawit geus ngajemprak sila ditepas di sanghareupan ku semah nu duaan. Memeh ini teh ketegal monyet sarerea ngarinum heula cai teh pai. Salahuna beuleum sampeuh make gula kawung puguh bae nikmat para mitra. Tekung sirila torojoan ini kuncen ngabejaan jen sasajen jeung anu diperlukeun geus sadia. Terus kumangka minjeng salia dicarokot ka dapur. Sabab pun kena ge kudu dibawa ku maranehanna ka tegal monyet. Geus waktuna ayeuna mah. Yurang ini ka tegal monyet ngan omah diri dulu wa kayo bae mo. Kudu sopan jeung kudu taliti. Lamun aya naon-naon teu kudu geru. Da moal mata kilaka engke da heun dibawa ku jang luan. Kuna dina tanem. Entep. Sina dicarokotan ku monyet. Nah gitu, maksudnya lenje entep diandep gitu. Sak itu amatnya tak tiru lah kali ini. Enggak. Jawab dua nana, para mitra bari terus marangku bubawaan. Tumpeng jeng bubuahan segala ayah di wadahan karena sait adi bubuahan dinam nyeru di tumpangan ku sait dia. Bering hari ini para mitra salaya aki samit dihela. Bari ngajingjing parupuyan mangkamin jeng salia nuturkin pandiri. Masing-masing hatena ngarasa bunga sabab nu dicita-cita teh geus tereh laksana. Ayeuna dipilampah atuh bari leumpang teh masing-masing hatena nyawang ka lembur. Inget ka jalma-jalma nu geus ngahina ka maranehanna. Omomang kamin mah meniti peperket bakat ku gregeteun. Hayang geulah laksana beunghar hayang mapanas mitohan. Sakeun sieyot tah. Namun aing geus beunghar maneh moal dibere naon-naon ku aing sakareki papanas. Ing rek ngomong naon. Mun aing jadi beunghar, arek ngahina deui eta moal daguan kayaknya. Kitu geretes hate mang kamin bari jongjon leumpang nuturkeun hakiram. Rumampah beuki lila beuki jauh jalan nu disorang beuki nanyak. Tapi bersih jeung raresik kawas nu dipiara unggal poe. Anaret katukang katempo pamanangan nu amatak asri. Matak betah jeung matak waas lantaran harita teh mang kamin jeung salia. Geus leumpang dina tonggong gunung parawit ngajugjug ka tegal monyet. Akhirna najan bari jeung ripuh ge tarpi ka nu dijugjug. Ti kajauhan kene geus kadenge suara monyet meni rame. Tinggurayang dina tatangkalan kawas nu atoh aya jalma nu daratang teh. Gujrag-gujrag tarurun kana lemah. Kegag-kegag galimpang kawas jalma nu ngagusur buntut. Amam, hapunten, kawas jalma para mitra bari ngagusur buntut. Monyet geledeh pisan matak sieun menjeng matak gila. Malah mang kamin oge meninggal perlantaran paur nampo monyet sakitu gedena. Darurun tina tangkal kai ngalit mapageun kang karek datang. Tapi najan sieun ge maksakeun leumpang lantaran ingat kana amanat akhirawit teh. Thank you.
Omdang. Heulet sawatara waktu. Da jalanan geus dipager ku puluhan monyet anu galede ngagimbung harayang diberehakan. Tapi can aya nu wani nyokot jeung deui ku kuncen can dibere. Langka minjeng salia menipias sabab reuwas nembuh puluhan monyet gede nu ngagimbung. Cek beja mah eta monyet asal nama jalma nu marunyung. Ari paehna jadi monyet nu matak teu aneh mun aya nu imah-imah. Nung para mitra uman iman keneh erai. Tacek karasaan mah jelma keneh bari jeng teu make baju. Kekurang-kurang nu ngajaran tuul bari molot hok baturna nu ngagimbung teh. Sampurasun kimanya ho. Ieu kuring akira wit lanjeun saja seba bari mawa dua jalma nu aya niat. Cek akira wit bari jek diuk dina jukut nu kandel. Diriung ku puluhan monyet mangkamin jeung salia nurutan diuk. Babawaan dituna dina taneuh ku akira wit dipangku sina aya di hareupeunana di kabulan ku hasil penya. Jek tempe monyet-monyet nu ngagimbung ngajaran tuul bari olohok. Marolong kamang kami jeng salia nu harita ngaraluk tungkul bangun ajri. Ari sabab teu warat padeuleuh beungeut jeung puluhan monyet nu matak sieun. Dalamun aya nu ngarawas mah moal katahan, ari akirawi terus ngukus. Haseup menyan meleduk ka luhur terus ngiles ka tiup ku angin leutik. Sampurasun kacang rumuhun nya ami kana cai di gunung Parawi. Kuring sejang adus, kaki manyahong nungagegeh di tempat tu. Kuring sejang adus, kedua jama. Kali di saria, keduanya kami, numaksud yang paniatan dang tugas kau ni ngaku saira, begitu na ayu nama. Cuma nganya ngakun sang putih sepulukan, kali na yesa saja. Nubaka jadi tukang rantaran simpulingan dalma ngantulkun sakadar tukang rantaran cuma nganyangakun. Barang cocok barang para mitra cacap omongan akirawi. Gorobas air ngagorobas sarita para wargi dina tangkal kiaran umancam. Kujra gaya nuturun. Kana lemah barang direret kumang kamin jeng salia breh katempu ayam monyet nuka tidak gedena. Lempang agegag kawas jalma buntut na digusur. Panor molotot halisna jamrong jeng bodas ari buruhna hamuk semubeul. Monyet disada sorana tarik jeng mata keueuh. Matak maruringkak bulu punuk katumang kamin jeng salia maniko komporan bakat kusieun. Komo barang kareret mah yen kimandahong teh ngadeukeutan. Luh guanana tungkul teu wani neuteup kana beungeutna lantaran teu kuat kusieun jeng ketir. Waktosna sih.